Gusti, kapita tinggal kapita, abdi mah yang salamet, ubat abdi sadayana. Kapita ngadenge perjuangan modal eta kumaha? Wa Allahu tabaraka wa taala lailatul qadri. Cek Gusti Allah Muhammad. Mun hayang akur jeung jelema nu berjuang di Bani Israil baheula 1000 tahun mawa senjata, nilai kalimatillah amar ma'ruf nahi munkar. Umat mana yang mati kudu kekituan diberi kuai di bulan Ramadan Lailatul Qadr khairun min abisar. Pokoknya mah asal di bulan Ramadan urang di tanggal 20 kaditu ulah sare sanajan teu kadeuleu ku mata urang teu karasa ku urang Lailatul Qadar mapan tetap aya asal tanggal 20 ulah hejeh kadituna. Eta teh khairun min abisar peutigan Lailatul Qadar mah inna anzalnahu fi lailatil wa ma adraka ma lailatul qadri khairum min al tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi idzni rabbih min kulli amr salamun hiya hatta ma ta lail. Ilah ay lailatul qadar insyaallah imang ngadongengkeun ulah jauh-jauh almarhum abah kula cek abah teh abah manggihan lailatul qadar deuk mau teh dongeng ka kula 3 kali salilahirup 3 kali manggihan lailatul qadar teh. Iji ke waktu masa antren. Di masa antren kene geus manggihan Lailatul Qadar. Urang teu pernah amprok jeung Kanjeng Nabi, jeung teu pernah babarengan jeung Kanjeng Nabi, tapi pidato Kanjeng Nabi ketika diinstruksikan puasa bulan Ramadan ditulis ku para sahabat, ditulis ku para ulama di Bukhari ayah, di Muslim ayah, jeung di hadis-hadis lain ayah. Nah iyalah urang ngadengekeun pidato Kanjeng Nabi, ceramah Kanjeng Nabi ketika Kanjeng Nabi diinstruksikan puasa tahun kedua Hijriah. Turunlah ayat ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus. Kanjeng Nabi langsung pidato, iya pidatona. Ya ayyuhannas. Qad a'zallakum syahrun azimun syahrun mubarakun fihi lailatul khairun min alfisyah. Ja'alallahu syiamahu faribatan wa qiyamal laylihi tatawan. Man taqarraba fihi bi khisyatin min al-khair kana kaman adda faryabatan fi maswa wa man adda fihi faryabatan kana kaman adda 70 faryabatan fi maswa wa huwa shahrus sabri was sabru thawabuhu al-jannah wa shahrul muwafaqah wa shahrun yuzadu fihi rizqu man fattara fihi sha'iman kana maghfiratan li dhunubihi wa iskun ghasra raqabatin min an-nar kana lahu nipu ajrihi min gawir ayam kosam min ajrihi sayun. Kayaknya ceramah Kanjeng Nabi. Sahabat mah barang diceramahkan talar kabeh. Coba kuan. Ini mantak ayat teknage ceramah nanti akan talar ku sahabat. Langsung ditulis. Mantak bisa didengekin ke orang. Kuari ini ngaji mungkin 1000, 10000, 20000. Mun ditanya seorang sahnu talar. Balik kabeh asana. Aji nyana malik deh, ya kak kiai na. Coba kiai talar kan, ente. Jauh aku muain. Ini kurang manis, kiai na bayar tuh. Ngan engke, cek memawa HP di imah. Wah iya, kayak kepanggih kayak di imah. Jadi kuarima mementingkan elektronik batan otak. Ntar dek ngelawan ke Imam Syafi'i kumah. Di Imam Syafi'i mah asal ngadengi, itu pernah poho. Asal ngadengi, kebeladina itu pernah poho Imam Syafi'i mah. Di dia data di dia pulpennya mata percis kos tukang bas. Tukang bas lah dicelite naon? Hah? Patlot. Hai, Imam Syafi'i mah di dia data pulpen paranti nulis asal ngadenge ngaji setet atau ngadenge ngaji setet. Urang mah deku mah asa setetna jatuh panuduk dua piring tunduk. Di buku digantungkeun bahkan di Imam Syafi'i. Aku hari aya anu endek ngalawan ka Imam Syafi'i cabok. Cabok jelema tolol tak kabur teu gede hulu teu kopeah nage pasti nomor 55 teu jelema. So amat sih teu pernah maca biografi nomorin ka Imam Syafi'i. Ya,
keneh sama kau tu. Tekudu ngalawan Imam Syafi'i. Aing lawan tu dia. Asal lobaan. Hi, ceramah Kanjeng Nabi Puharaja saya ngegedor hati sanubari. Ya ayuhan nas, wahai manusia. Baheula makan ngan di Madinah doang tahun kedua Hijriah. Tapi kuari kan kadenge ku urang Cikupa. Nu ngaji mah jeung nu teu nundutan. Kadenge kana oni, naoni, naoni. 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 Panangé lama teh. Ngaja aing. Qad azallakum syahrun azimun. Geus niuhan ka maneh kabehan, bulan anu agung. Urang teh geus diiuhan ku bulan anu agung. Lamun urang aya iuh boro-boro iuh tenda nu gede, boro-boro iuh hotel, boro-boro iuh istana, sangkilang payung bae geus cepet panas ngeunaheun komo aya si dog ieu. Wah. Ini buat iuh. Dog itu naon emang nyahoeng gitu nyawa. Gis datang syahrul azimul qad azallakum syahrul mubarakul, bulan anu pinuh ku kabarokahan. Di mana kabarokahan ana teh? Bihi lailatul khairin min al-ishar. Dina bulan Ramadan teh aya hiji peuting nu leuwih bagus tibatan 1000 bulan. Ya Allah. Emang kumaha mimitina ieu 1000 bulan? Kieu. Zikira li Rasulillah. Diceritakan ke Kanjeng Rasul, rajulun min Bani Israel hamalas silah. Baheula di Bani Israel aya hiji lalaki mamawa senjata ana atik di pundakna isabilillah, ngagungkeun agama Allah. Pokona 1000 tahunnya mamawa senjata neangan ridho Allah, teu meunang aya munkarat-munkarat. Asal aya munkarat, empat. Asal aya nu main gaples, empat. Aya nu main catur, babat ku jeung. Aya anu main kartu, babat ku jeung. Aya nu korupsi, bagi dua. Ah, Jakarta sama kos itu mah. Henteu ye mah henteu. Babat ku nyana. Ieu lamun Nazaruddin hirupna di zaman ieu ya. Ah, angeus jadi lembu ujianna. Tasa karana Nazaruddin tadi. Tadayus. Tadi. Bangun baturna sih nyarahok kabeh. Aduh, Masya Allah. Indonesia sih barang reformasi jadi kieu. Isi neng mau mengkadasi nage. Tambah leleb kaya, Masya Allah. Mudah-mudahan ku gagah na bulan Ramadan, para pejabat bisa jadi tararobat. Mudah amat amina. Bangun nyaan teh greget na gitu. Sekali ini, mudah-mudahan ku ayah na bulan Ramadan, pejabat-pejabat tararobat. Ya Allah, mun kadengin ku nyana tema. Kadengin nyungkun tanawan ku nyana. Ramadan gagah jasa setan bagi dirantai, mudah-mudahan pejabat ge. Ye. Aduh, ya Allah. Bagaing loba sia ye pejabat nu ngaji di dieu. Lain lalagan loba cakaing loba-loba. Dan muasa salaman keung geusanana. Geus tetep aing ngampura ka nyana ge. Aduh, tadi ge kadeuleu cepak lain deui. Lain cepak putih, oh iya pasti banget nih. Lain deh cingus nge jeng atau bajunya ge beda pan kadeleuna, lain cara sia kalau lotor gitu bajunya. Atau ada balik tiul atau pejabat ulah tenang mual nana bos aku mah kamu udah keletik. Ye urang seseh diri urang melalui khutbah Kanjeng Nabi. Urang teu pernah amprok jeung Kanjeung Nabi, teu pernah ngadegekeun langsung ceramah Kanjeung Nabi, tapi tek ceramahna aya urang bacakeun. Ya ayuhan nas, wahai manusia, qad azallakum syahrul azimun, syahrul mubarakun fihi lailatul khairul min al-fisad. Baheula didongengkeun ka Kanjeung Nabi, aya hiji budak qara lalaki mawa senjata 1000 tahun sabilillah nyana, terus-terusan teu meunang aya munkarat-munkarat. Wah, cakang yang Nabi pohara amat wajibah Rasulullah liwalik. Pohara amat cakang yang Rasul tehimah nasabilillah. Hayang amat umat kaulate ya. Ya, hayang kos kitu tak.
hayang garagah negakeun agama, hayang garagah sabilillahna, hayang garagah amar ma'ruf nahi munkar. Mun umat Islam garagah amar ma'ruf nahi munkar, moal aya gereja di urang. Moal aya. Komo lamun muina gagah, ieu kan karena pelentak-pelentutna muih. Anu tiheula tanda tangan teh muih, tiheula tanda tangan teh anu ku urang disogok, nu ku urang dipilih bupati mun nyana teh tanda tangan janteu. Apa jadinya demokrasi? Pan mayoritas teh Islam di Tangerang mah pan Kristen hiji-hiji acan. Ko atuh aya datangnya na aya. Nah ieun mantak ulah salah milih pejabat tak kudu da milih pejabat nu anti Kristen, anti Yahudi. Tah nu kudu mah kas kitu. Moal aya cenah kieu minimal nu rada deureus we atuh ka agamana ulah ngantep teuy. Ya moal aya keur mah di nagara urang mah demokrasi lain nagara Islam hese deuk negakeun agama teh. Hese atuh minimal nu kadeuleuna kopehna mancrit bae. Jika kadeul kopehna mancrit bae wae kori berarti serang ya ka jeung hukumna. Teu mah cerita Kanjeng Nabi teh berharap amat bu hebat amat eta sieh budak ngora amar ma'ruf nahi munkar sabilillah teureun-eureun 1000 tahun mana teuing hebat memang hebat. Tidinya lah wa tamanna li ummatihi ngarep-ngarep Kanjeng Nabi di jero hatena ka umatna hayang amat. Umat kula kos eta lalaki mun aya nu berjuang seperti kitu sadesa 5 bae asana. Asana mun di desa 5 nu kos kitu asana kulu kulu saha ya ulah kepala desa sia mah ieu mah pan geus eueuh suara amar ma'ruf nahi munkar unggal lembur teh geus eueuh eueuh geus teu wanieun nyaritakeun bahwa minuman haram, teu wanieun nyaritakeun zina haram, teu wanieun nyaritakeun kredit haram, tarolah nu nyaritakeun mah meureun aya kene nu bertindak mah eueuh. Ngomong tinggal ngomong, mabok haram. Ternyata di sisi imah nu ngomong ge ngebuadeg nu mabok. Zina haram, anak zina ambalaya. Meureun 5-10 taun mah kahareupna mah meureun moal aya anak jelema ka dituna anak zina mah lulu naudzubillah min. Karena naon? Eueuh anu amar ma'ruf nahi munkar. Eueuh anu amar ma'ruf nahi munkar ngan saukur ngomong-ngomong deureus aya keneh ngomong we di taun sakieu deureus kiai-kiai darekeun keneh ngomong. Tadi tu nama meren, lantaran dikondisikan kita ditangkap tangkap, ngomong tangkap, nggak jauh ngomong. Saku mah kotak jago bay meren, jeng kotak biang. Kotak kotak kotak, kotak kotak kotak. Serius yang naon emang gitu. Kotak, aing mah. Etam. Ya Allah ya Rabbi wa tamanna li ummatihi Kanjeng Nabi ngarep-ngarep pakola cek Kanjeng Nabi ya Rabbi. Gusti Pangeran Abu Ja'al ta umati afsarul umam a'maron wa aghlaha a'malan. Gusti abdi mahayang tinggal hayang cara anak muda di Bani Israel baheula dibere umurna panjang 1000 tahun mamawa senjata berjuang negakeun agama Gusti ngaluhurkeun agama Gusti. Kabita amat Gusti cuman Gusti ngajadikeun umat abdi mah umat kaula mah aksaral umam pendek umurna wa aqallah amalan jeung pagaweanna saeutik atuh moal bisa cara eta mah Gusti kabita tinggal kabita abdi mah hayang salamet tobat abdi sadayana kabita ngadengge perjuangan modal eta kumaha wa atahullahu tabaraka wa taala lailatul qadri cak Gusti Allah Muhammad mun hayang akur jeung jelema nu berjuang di Bani Israel baheula 1000 tahun mawa senjata ti ilai kalimat illa amr ma'ruf nahi munkar umat maneh mah teu kudu kikituan dibere ku aji bulan Ramadan lailatul qadri khairun min alf syahr. Pokona mah asal di bulan Ramadan urang ti tanggal 20 ka ditu ulah sare sanajan teu kadeuleuh ku mata urang teu karasa ku urang lailatul qadar mah pan tetep aya asal tanggal 20 ulah hejeh ka dituna eta teh khairun min alf syahr peutigan lailatul qadar mah inna anzalnahu fi lailatul wa ma adraka ma lailatul lailatul qadri khairun min alf tanazzalul malaikat warruh fiha bi'idni rabbih min kulli amr salamun hiya hatta mafa lail.
ilah ay Lailatul Qadar. Insyaallah imang ngadongengkeun ulah jauh-jauh almarhum abah kula. Cek abah teh abah manggihan Lailatul Qadar. Dek mau teh dongeng ka kula. 3 kali salila hirup. 3 kali manggihan Lailatul Qadar teh. Iji keur waktu masa antren. Di masa antren kene geus manggihan Lailatul Qadar. Pan urang mah masa antren teh manggihan teh rang. Duh dongeng Lailatul Qadar. Udah ngelelat dulu kodaran dulu, ya Allah. Kumaheta di pondok cedeker tepeting-peting, terus tahajud, sholat, blak. Asa di mana? Eweh, iya teh. Luhur teh, eweh, tak luhur. Tapi tekebal plek, oh, ilaylat dulu kodaran. Kahiji. Mereka dua, ngis di imah di dia. Ketika peting gitu peting Lailatul Qadar mah urang beurang sih hade. Ya duh saya urang tiku paing mangian Lailatul Qadar jeung sa jam 12 beurang. Wah tak kuri budak kudu bakal grogol ieu budak. Bener Lailatul Qadar. Nomor kedua geus di imah di dieu tanggal 27 Ramadan tahun 6 teh dibejakeun. Netalah mangge hade bini tina angin tiis anu luar biasa. Tah manggihan awalna cahaya-cahaya carua ke nomor katilu tahun dua tahun derek maot bulan Ramadan ieu ngala wudu pas ngala wudu jempol hurung kiki tuh hurung bae di kamar teh tadi kamar cai teh hurung jempol suku nu katuhu teh hurung dikenyet-kenyetkeun kaget teh pan hurung terus bae. Terjadi tutupan, besi kadeleuan, lantaran kerima di dapur, di dieu tah kamarna, ditutupan make handuk. Terus leumpang ka kamar, dibuka deui, buak cahaya terus. Terus we teu kadeleu, ahalang teu kadeleu naon ku cahaya jempol suku awalna ti jempol. Nah, aing inget oh Ramadan terus. Kitulah carita almarhum salila hirup di dongeng konsete geus cahaya. Mudah-mudahan diampura dosana. Mudah-mudahan dilegakeun kuburanana, diangkeun di kuburanana, urang bisa bebarengan jeung anjeunna jaga di bawah bendera Kanjeng Nabi urang, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi Itulah Gusti Allah mereka Kanjeng Nabi ialah Lailatul Qadr. Ngecek Gusti Allah Lailatul Qadr khairun min alfisyah. Lebih bagus tibatan 1000 bulan. Tinggal urang wari ngintip Lailatul Qadr. Mudah-mudahan urang kabehan bisa menang Lailatul Qadar walaupun teu kadeuleu ku urang tapi urang bisa kitu aya hirup udang di maleman Lailatul Qadar. Seterusnya ceramah Kanjeng Nabi ja'alallahu syiyamahu fardhatan. Allah ngajadikeun puasa Ramadan sebagai puasa fardu. Waqiyamal laili tatawan. Allah ngajadikeun salat tarawihna sebagai salat sunnah. Man taqarraba fihi bi husatin minal khair kana kaman adda faribatan fi masjidah. Sajalma nu dumadeus ka Gusti Allah di bulan Ramadan ku hiji kabagusan eta sarua jeung ngalaksanakeun fardu di bulan teh. Urang ngalaksanakeun puasa ngalaksanakeun salat sunah di bulan Ramadan, sarua jeung ngalaksanakeun padu di luar bulan Ramadan. Urang ngalaksanakeun sodako di bulan Ramadan, sarua jeung ngalaksanakeun pardu sodako di luar bulan Ramadan. Ku gede-gedena bulan Ramadan. Deuk teu bungah kumaha kuan. Lantaran Kanjeng Nabi keramana man taqarraba fi idhi khusatin minal khair kana kaman adda faribatan fi masjidah. Ngalaksanakeun kabagusan di jero bulan Ramadan eta teh seakan-akan padu mun di luar bulan Ramadan mah ku gede-gedena ganjaran.
Waman ada fi paribotan sahaja leman nu ngalaksanakan kaparduan di jula bulan Ramadan. Karena kaman ada sabaina paribotan fi masiwa tarwajil ngalaksanakan pardu 70 kali. Urang puasa di bulan Ramadan tarwajil 70 pardu di luar bulan Ramadan. Urang ngalaksanakan sholat di bulan Ramadan pardu ye. Bisa ngelohor tarwajil 70 kali di luar bulan Ramadan. Iyalah keistimewaan agungna jeung gagahna bulan Ramadan anu diceramahkeun ku Kanjeng Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syahrus sabri bulan Ramadan teh sahar sabar bulan sabar sedengkeun wa sabru thawabuhu aljannah sabar eta ganjaranana surga bulan sabar teh sabar kumaha urang puasa isuk-isuk datang ke sore teu dahar mun teu sabar mal bisa dahareun aya inumeun aya tapi urang henteu ditanya kunaon teu dahar yeun ka Allah kunaon teu nginum yeun ka Allah pangan teu anyar pamajikan aya teu make calana mangkani kunaon teu ditumpakan yeun ka Allah deureus pangan teu anyar onang ieu mah biasa nu nyandung mah pan kitu bang dipaksa kuno kolot ayo teu siap dan nya tetep bang, sehingga Allah ih yes, kebalikan ya bulan terbalik-balik, ayo kajian Ramadan ya, bisa, sehingga Allah sehingga Allah, ulah cari orang doyong pun kiai nyawan nyawan aja lemah nyandung, didoyong, digembor pak, ayah datang ke Nukolot, berang bulan Ramadan, ditumpahkan metol, masya Allah, siap dan dikemewai. Ayo bulan sabar wa sabru thawabuhu al-jannah sabar ganjarana adalah surga wa syahrul muasa wa syahrul misadu puhur rizku jauh bulan ditambah-tambah rizki kukusi Allah subhanahu wa ta'ala lain lalagaan bulan Ramadan mandai man fattara fihi sa'iman kana magfiratan li dhunubihi sahajalma anu mirip pangbukaan kanu puasa. Jelema merep pangbukaan ka jelema nu puasa kana magfiratan li dzunubihi eta beberean jang buka puasa sarua ejeung hampura dosa. Magfirah teh wah luar biasa loloba. Loba na lain lalang mantak kabita jasa. Sahabat teh kabita jasa ya Rasulullah atuh kami ge hayang beberean teh kami pantu boga. Teu Kanjeng Nabi walau bisi kita meratit. Gede-gede na ganjaran mere pangbukaan eta mun hayang-hayang amat mah ieu ganjaran lain lalagaan ganjaran mapiro ieu dizulubi ta eta teh mere sebun urang boga korma dua belahkeun sabeulah jang batur nu teu bogaeun sabeulah jang maneh mun boga dua siring mun boga lima siring dua setengah lamun urang boga sakilo siring setengah kilo ieu mah loba jasa bogana belikeun. Masya Allah, ini merek pangbukaan teh ya. Lain letik-letik ganjar. Aduh, orang mah diomong gitu teh, dah diomong gitu. Ah, asana lo bantu merek ya kuasa. Jadi pikiran teh lain hayang merek, tolol. Emang ngeres ke bagaimana? Pikiran teh guru lo hayang merek, ayo lo balik asana ya, lo bantu merek ya. Bangsa Kiai Golkar memang tarolol. Ah. Lah itu kudu dah urang aing ieu jar usaha aing hayang ngere masyaallah kitulah jeung deui di samping kana magfiratan li dzunubihi wa iskorokobatin minan nar jeung ngamerdekakeun rokobah-rokobah tina neraka jadi pembebasan neraka urang mere sedekah mere pangbukaan kana puasa Ramadan di samping diampura dosa dibebaskeun deui tina neraka alhamdulillahirabbil jeung deui deui kaistimewaanna wa kana lahu mithlu ajrihi min ghairi ayyin qasam min ajrihi syai'un dibere ganjaran sakumaha gara-gara nu puasa urang lamun mere kadaharan mun mere pangbukaan kana puasa urang dibere ganjaran sakumaha puasana nu dibere ku urang bari teu dikurangan ganjarannya na. Wah, itu mengis dobel nage dobel nada ikis. Kalkulator hese ngitung. Hese ngitung nah kalkulator teh. Urang mah pake ngitung kalkulator teh pake ngitung kieu sih urang mah. Lamun urang jem 100 juta berarti bunganya seberapa kan? Ceuris jam bunga bejakun. Ayo geran. 100 juta seberapa bunganya?
Mun ngitung ka kitu mah bisa. Tah, hitung kurang be mun ayeuna saurang ku aing dibere, mun duaan ku aing dibere, lamun aya santri 500 dibere, mun 1000 ku aing dibere, pakir miskin ku aing. Ah, geus luar biasa mantak lamun aya jelema barahan jasa di bulan Ramadan. Maot moal ngambe-ngambe acan karena kitu silalatu, silalatu neraka ngambe ge moal. Geus langsung surga bae geus mah. Itulah keistimewaan bulan Ramadan. Ya, iyalah ceramah Kanjeng Nabi anu puhara. Mentaqalu ya Rasulullah, laisa kulluna najidu ma nastiru sa'in. Kami tentu boga. Jang nyeretang bukaan kala Rasulullah, si Kanjeng Rasulullah, yang tullah ya Allah, sahab. Anfattara sa'iman ala tamratin, ansurbatimain, abadzakati labanin, wahuwa syahrun awalu rahmatin wa awsatuhu mutratin, wa akhiru aitkun minal nyat. Saboga na bae boga baju bikin baju boga kitu hiji karma bikin hiji karma boga salgut cai bikin salgut cai cai boga ngan saukur sasrot susudak bikin ieu mah lain lalagaan ulah datang ka teu sedekah di bulan Ramadan lantaran keur diperhatikeun jasa ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tak mudah-mudahan urang kabeh hayang dibere milik ku Gusti Allah. Ibarat rezeki ku Gusti Allah sehingga orang di bulan Ramadan bisa sedekah bisa aya di ridha Allah Subhanahu wa taala aya di nama magfirah Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya kewajiban puasa di hari umurin khamsa hiji di kamali Syaban 30 yauman sempurna bulan Syaban 30 poe. Yes, wa bulan tilu hiji dina itu bulan Islam mah dina hijriah mah salge 30 poe. Yes, berarti isukna langsung Ramadan. Mereka duanya di ru'yatil hilal fi aqiman ra'ahu ningali hilal bagi jelma anu ningali kana hilal wa in kana fasiqan. Lamun urang teningali hilal, dengekeun instruksi pemerintah. Ye ru'yatna iraha. Sebab urang kudu nyaho. Kudu nyaho. Wasalisuha bisubutihi fi'akim man lam yarahu bi'adli syahadah. Nomor gawabatna bi'akhbari adli riwayah. Nomor kalimana bi'zani duhul Ramadan bil ijtihad. Nyangka asup Ramadan kalawan ijtihad. Manustabah alaih zalik. Bagi jelema nu keliru tentang waktu Ramadan. Nu jelas kudunya waktuna urang teh iraha. Sanajan urang puasa teh waktuna teh sah puasana. Nah iyalah urang tunggu informasi-informasi. Badan rukyat Indonesia ke ayah diumumkan ku presiden atau ku menteri agama. Silakan tuturkan hasil daripada rukyat di badan rukyat tim di Indonesia. Tinggal tunggu irah. Lamun nuruskeun hisab qot'i hitungan falak jatuhna penon ieu. Lamun hitungan efemeris, aya hitungan nyukom, aya hitungan hisab qot'i berdasarkan sulam, aya fatur rohful manan. Nah, lamun efemeris jatuhna ieu adalah Tanggal 1 Ramadan jatuh pada hari Senin. Matahari terbenam 17.55, 18.75 arah matahari 18.17 tegak larat itu tan kesiamannya. Enjen ngomong tegak larat itu ini ulas. Dari beberapa bagian bulanan. Insyaallah tinggi hilal 6 derajat 55 koma 26 ya bro berarti 7 derajat ya arah hilal 12.54 kacaritakan lukas itu nama terpenting tinggi hilal pada malam Senin itu adalah 6 derajat koma 55. Yelah efemeris Inggris memberikan nyukom. Jatuhnya yang pada malam Senin adalah 6 derajat 57 beda setik sarwa baik. Sulam ayah anu 6 derajat
aya nu meunang tu durjarjat nu kakula kula meunangna 8 darjah. Oma kitu 8 darjat itu 44 sawan 15 dakiko. 15 dakiko 42 sawan. Jadi tinggi bulan malam Senin teh luhur jasa bulan sebab ijtima'na adalah malam Minggu. Itu makna malam Minggu na ieu teh irtipa'na malam Senin geus meunang 8 darjah. Paling leutik sulam aya nu meunang 6 darjah. Geus acara taun ieu mah itipak kabeh puasa poe Senin. Bareng asana kabeh, mudah-mudahan bareng. Hese teu barengna lamun pamarentah kasalasakeun blon asana ieu mah ieu. Ruyat mangkuasih geus 6 darjah, 7 darjah, 8 darjah masih can karuyat keneh bae. Terahkan ke rakyat dari rukyatnya. Kadele kege. Tuh, rampung putih rukyat aing. Kadele, tuh bulan lagi dua di dada. Aduh. Itu pada rukyat itu. Ayo, mudah-mudahan. Tapi jalan jelas bareng. Jadi lamun kuari urang kue minggu, minggu-minggu Senin. Berarti tinggal sebarang kue deh, tak? Tinggal 7 poe deui Senenna tah eta urang puasa insya lebaranana urang Salasa. Lebaran Salasa berarti urang puasa 29 poe. Alhamdulillahirabbil amin. Jawara mah geus hewatan bae kurang sampai aing tenang ya. Sebab tadi kita poe nago kangjeng Nabi, tapi bulan, sabulan, hakadza, wahakadza, wahakadza. Artinya 29 ayat 30. Bahkan kangjeng Nabi puasa, 30 poe hanya satu bulan. Saliana 29. Jadi orang insya Allah nurutkan tikisab koti, iya puasa jatuh pada hari Senin yang akan datang, minggu deui. Kemudian lebaran anak poe Salasa menurut hisab qoti. Adapun nurutkeun cek itu rukyat tinggal ditunggu baik hasil daripada rukyat ibadah rukyat pemerintah. Jelas bah insyaallah asana Senin sebab darjahna luhur nusok dipermasalahkeun darjahna lamun 2 darjah disulam. Kemudian 2 darjah leuwih di sulam, nuker ieu ge meunang 3 darjah sulam. Dipermasalahkeun sebab nyukomna meunang 1,2 darjah. Dipermasalahkeun da eta padahal sulam geus meunang 2,9 darjah, hampir 3 darjah. Mentak tetep bae ibadan ruhiyat aya kiai urang Semarang. Idinya datang ka dieu ka kula. Nanya, "Kiai, kapan puasa?" "Saya mah hari anu." "Oh, hisab ya, iya. Ini pemerintah mah besok. Terus gimana tuh?" "Terusin aja saya juga mau sama sama kiai." "Tolong deh guys." Ya, ada main berarti di dalam guys sudah. Kalau ngomong lagi seperti itu mantap. Nah, jadi kajian hukum lagi mun dibongkar tanu tahunan orang berbeda bakal kaisinan tanu nuturkeun pemerintah. Wani jasa kula. Sebab naon? Salah satu tim aya nu datang ka kula. Saya juga sama-sama pakai. Gitu amat sih, ya, udah enggak usah ngomong. Mual kula. Ayo geus terus. Mun anu ngahayukeun nyana mah moal kula ge. Nyana ngahayukeun. Antak hampir mayoritas kiai-kiai anu henteu berkiprah di perpolitikan nyekel hisab Jawa Timur, Jawa Tengah sebab di jerona teu aman. Ieu kuari mah mudah-mudahan aman. Ulah ayana naon. Sehingga orang kabehan nikmat tuturkeun jelema-jelema anu dilaluhur eueuh karaguan sebab ulah boga pikiran kena-kena nyana diluhur dihandap teu barisa ngitung sing hade. Tapi lamun akur nyana jeung hitungan para ulama berarti hebat bisa dituturkeun. Mun teu akur teu bisa ulama maka jeung kukumaha ge. Teu bisa bae ulama di mana kecuali ulama-ulama proposal lain lagi. Demi proposal, walaupun puasa kurang, no problem. Demi proposal. Tidak laku, asal kaya proposal. Ulah ditelur-telurkan, hukumnya itu beres. Ke bensin haram, kaya dibeli.
biasa bae nu akur nu akurat bae rokok haram teu makruh titik geus bijin ngeunaheun nuturkeunna teu kulama haram haram kredit haram nyana malah halal rokok makruh nyana malah haram tapi ngajualan mah terus nyana geus di kamar mah ngarokok deui nyana geus tampilin abek greget jaing mah teu seperti jadi kesimpulan anak, insya Allah orang puasa baik. Tikwari geramara randi. Rapihan awak, sambut bulan Ramadan. Lantaran gagah jeung bedasa bulan Ramadan utari diceritakeun. Sehingga orang rindu datanglah bulan Ramadan. Asa dek bersih awak. Geus gara gantung-gantungkeun baju jang taraweh. Kuarieu teh bersihan maksudna bersihan. Nu kapake taraweh mana nu bakal teu kapake na pikeuna masyaallah alhamdulillahirabbil alhamdulillahirabbil alamin ternyata dina penutupan pangawasan ieu aya Bapak Wahidin Halim. Menunggu-nunggu matu tadi belah katu. Mantap, kawinkan ke orang. Silahkan. Orang tulikin surutu sihatihi arbatu asya syarat sahna puasa opat perkara. Islamul hiji beragama Islam, Yahudi, Kristen, Buddha, kafir mas, asup karena persyaratan puasa. Dua wa akul boga akal nu edan tekudu puasa. Mun aya pejabat teu puasa ulah disangka salah keur edan. Nu edan teu meunang puasa. Lain pejabat bae pedagang teu puasa ulah disalahkeun berarti keur edan. Pokona mah lain pejabat jeung lain pedagang bae beusi aya Kiai Golkar teu puasa. Emang edan bae nya mah. Araredan nutup puasa keur edan. Berakal. Katilu nikahun min nawi. Edan. Bersih tina head wa nipasin jeung nipas. Usus yang mah wedon wedon atuh nyala laki hen eta mah sakumaha tamu teh aya tamu ka imah kula di dieu suami istri pas de gohor kukula ditanya pamajikanana nah kalau mau salat salat dulu saya mau salat nanti habis salat baru saya tanya oh enggak saya lagi men ternyata. Ya otomatis gue nanya salakina kan. Ya bapak, mari kita sholat. Saya juga sama lagi men. Yo, di borgol gue isi ya. Ya kan? Jelah men, naon meren. Masya Allah. Ih, ayah rakyat Tawahidin bodoh kayak nih. Gak tau men dia. Harus briefing dulu itu. Masya Allah. Masya Allah, Masya Allah. Iya, kipudoli kurang penerangan. Ya Allah, ai kitu mah teu nyahoeun nyana bahasa-bahasa Inggris misalnya, ya understand, teu nyahoeun nyana oh masalah geus. I love you mah kabeh ge nyaho ieu. Tapi ai teu nyaho men-men acan mah tama kaliwatan. Barang ditanya gogola, "Bapak di mana?" "Cikupa." Ya. Bodoh amat orang Cikupa. Hiji Islam, dua berakal, tilu bersih tina head jeung nipas. Nomor kaopatna ilmun bikaunil waqti qabilanil shaut. Nyaon karena waktu eta teh siap dilaksanakeun puasa nu tadi teh nuker hisab qati tanggal 1 Ramadan tahun 1432 strip 2011 iyalah hari Senin jatuhna non kitu ngalana bulan tinggina 6 darjah aya nu 7 darjah kulama 8 darjah 15 dakiko
Nah, tanggal hijinya lamun pemerintah, lamun pemerintah atau eta non ker tanggal eta nasional. Tanggal berapa? 1 Agustus. 1 Agustus. Berarti orang mengibarkan bendera pada tanggal 17 Ramadan. Insyaallah. Syarat wajib ihram satu Asia, syarat wajib puasa 5. Hiji islam. Nomor kedua wa taklif. Nomor ketiga itaqatun kuat. Jadi lamun tekuat mah tekuat ya ulah puasa. Diinstruksikan puasa teh nu kuat, nu tekuat mah ulah puasa. Allah la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Tekuat ulah. Ini lemah kuat na puasa datang ke jam 12. Buka. Daripada modarnya. Ulah. Paeh ku sebab puasa ulah. Di sana ini moga penyakit mahna nges. Kronis jasa ya mahna nges. Pahara jasa. Lamun kita diganjel ku roti nomor segede kia. Ini nama tinggal muncilat. Buka. Nges puasa datang ke jam 12. Jadi temenang. Hari langsung ti isuk-isuk. Maeng aja mual kuat ya. Buka ti isuk-isuk. Roti, uduk, jeung leupeut atuh ulah tah mah. Oke, datang ka ieu teu kuatna. Sing adi, loba teu kuat kareh. Nu bebeja ge kakula aya nu bebeja. Jelemana wuh dedeg luar biasa. Hideung mengkoning, keker, mun tinju jeung Mike Tyson biasana menangnyana. Tapi bebeja kakula ge cenah golong mah kumaha kitu mah. Teu kuat jasa asal zuhur bae teu gara-gara aduh, jangan leuleus jasa kumaha teu puasa. Ulah puasa. Ulah puasa jeung bapa man teh ke di akhirat tuh ya paling ka neraka sagedeung lah. Artinya nu mantak ku kula diomong kitu beneran nih walain lalagan. Waduh sakit tuh dadampakna. Tapi bebeja jarah teu kuat puasa itu percaya aing mah. Aing ditanya aing pamajikan sabar 2. Ya. Cabok bisa ku aing dia. Aing beuteung teu kuat anu dihandap tendang terus. Insyaallah itu kok kudu kuat puasa nomor hiji islam 2 caklit 3 itu kok obat wah sehat nugering teu kudu puasa nugering teu kudu puasa Allah teh amah hanya akan jasa ka urang gering teu kudu puasa ulah puasa sehatkeun heula awak nomor kalima na iqomah teh hartina teu keur ka mamana cicing di mah teu keur musafir. Lamun keur musafir urang di dieu ka Bandung, moal puasa masalah. Di ka Surabaya masalah. Cenah ieu mah jangan naik mobil lah, mobil pribadi ieu di jero aja kuat. Teu kuat teu henteu Allah sakali mere rusuh bae, teu deuk kuat ge masalah. Ngan wajib godo. Ada godo mah nya teu puasa terus ngumpangan bae jelema tuh. Arkanuhu salasah rukun puasa tilu hiji niatun lailan likul yaumin fil fardi niat peting unggal peting sing hade mazhab Syafi'i mah unggal peting teu meunang niat sakaligus nawaitu soma syahri kulli teu meunang tetep kudu unggal peting be niatna minimal nawaitu soma Ramadan lillahi taala tah eta cukup sakitu cukup sakitu minimal atawa sekir sadmah nawaitu soma godin cukup bae sakitu di Ramadan mangga eta geus cukup sakitu tapi nu sempurna mah nawaitu soma godin an adai fardhi syahri Ramadani ulah Ramadani hadhihi sanati lillahi kriya itu ribut Ramadan aja Ramadani ribut ya ribut ke Ramadan aja Ramadani ngaji henteu tadnya nah ngan kabeh jadi bae tama urusan maca ieu ngan lamun salah maca teh atuh mun salah maca eta mah udah maiban fit ahlina nyana teh tercela dalam bahasa ai puasana mah sabae kegedean Ramadan aja Ramadani ribut di musola datang ke tarawih paneta cek itu gecitung tun orang kusenawawi nawaitu soma godin an ada
fardhi syahri didapatkeun teh Ramadhani hadhihi. Jadi Ramadhani didapatkeun kana hadhihi sanati lillahi taala. Geus ulah aya nu ribut Ramadhana jeung Ramadhani kurima urang akurkeun Ramadhani hadhihi sanati lillahi taala. Mun aya nu nanya pada itu mah cenah Ramadhani Ramadhana atuh cak jelema nu teu ngaji ka ditu bae tanyakeun ka Ki Uci hayang ditampiling jago Ki Uci. Ya aja-aja nanya ke Ramadhana, aku aja. Tapi maka cerita, peting tetap kudu niat, unggal peting. Lamun teu niat, wajib nyana ngalaksanakeun imsak lain puasa. Imsak haram, nyana barang dahar nginum jeung jima, sarua jeung nu puasa. Sanajan status nyana teh teu puasa, tetap bae wajib imsak, ke wajib qobo. Tak sih ade niatna, mentak. Dibaheula di urang ngeureun aya Sultan Banten unggal mantep tarawih dituntun ku imam nawa itu somoga dina nadai perdusari Ramadan ya zanati lillahi taala imam datah sok mungkun bismillahirrahmanirrahim eta teh warisan ti para wali-wali Allah subhanahu wa taala ai niatna teu kudu di masjid bae. Urang ya ke salat isya. Allahu Akbar. Aing mesti poholah niat ya bari. Niat benar. Ya jero hate mahal wal galbu. Jero hate ye bari ngadagoan imam, imam maca Fatihah urang niat. Ngan ulah diomongkeun. Jero hate diomongkeun mah batal. Jero hate jeung urang hate geus ngagoda dina. Hate ye cerita hate siga deh. Kesian mah omong di. Geus ngagoda dina. Jadi Tas taraweh ngopi, ingat, niat ya, nawe itu semua godin jadi. Ah, dicare, daripada pohon, si orang dari niat dia lagi, kuari, ke sahur, ke besi, pohon, niat, dicare, nawe itu semua godin jadi. Ebrak pemajikan Noel, naon itu Noel, lain naon, siap enggak? Siap, jima jeung pemajikan, jima jeung pemajikan. Pas berjenang anggesen, inget kan ya. Tuh, kadangnya ku incu, nah, abah pan niatnya gitu amat, jero amat. Itu babari jadi baik, tan niat mah kok gitu, jadi baik. Yang penting, niat. Nomor kehiji niat, tiba-tiba nomor kedua terku muftirin. Ninggalkan lu ngabatalkan puasa. Lain-lain pohoma. Zakiron, mukhtaron, warajahilin ma'lur. Ingat, mukhtar, ngahaja-haja berarti. Tertebodo karena hukum anu diuzuri. Aik itu mah mani anana pohoan. Tenang, balik di pabrik. Datang ke imah istirahat. Diturub saja teh, waduh, ayah urut sahur. Ayah urut sahur, teringat saya tiketik acan ke puasa. Dibuka ayah jengkol jeng sambal. Nyana gesekidek, weh, kaburu tamwal, ya, sudah ke pabrik. Ah, tiket teh dahar, ya, dan. Beres dahar, minum, nyana, dua muk, klak. Ngarokok deh, tolong. Ayah beres ngarokok, teh, beres ngarokok. Masya Allah. Sakjalah orang yang ingin puasa Ramadan. Eta kumaha eta pas kitu? Geus bae bacakeun alhamdulillahirabbil. Ngadoa ka Allah mudah-mudahan isuk poho deui Gusti. Teuh masalah tapi kok kitu teh masalah pohoan. Teuh masalah sah. Sakali deui si hade ieu nu bodo bapan kok kitu bae ge jadi masalah do pinter onam, nu pinter, nu maji, nu masantren, kiai, oh masalah. Nu bodo mah dengekeun sah. Ngan ulah nah aja sia bebeja poho padahal henteu geus ngarokok teh aing poho padahal anda geus sia tanggung jawab jeung Allah sama bodo sia tah. Ah, balik di pasar istirahat jam hiji ka imah teh pamajikan keur hayang ngongkong. Emang kitu meureun randa masuk ngongkong bae ngongkong ye. Ya kira kina itu naon liang cucurut naon. Nongko, gegeran bae ditutupkeun ku nyana lawang. Nah, dikunci ku nyana. Drrrr bae. Beres, pamajikanana urang. Hahaha, hajiin naonan. Naonan ku naon. Naonan iya. Beres. Kenapa naon?
bulan Ramadan. Masya Allah. Atau lain kita tadi sih yang ngebejaan anak. Jadi itu kemana lah mau kiki ada ulir bejaan. Oh, aduh masalah. Tinggal mengucapkan alhamdulillah rabbil. Eta haza min fadli rabbi. Urang dahar, fadl Allah. Jimat tiberang pohon, fadl Allah. Ulah kentering baik mah, fadl Allah. Tah kita ingat urang dahar, batal. Ingat urang dahar, minum, batal. Munti ingat, batal. Atau karep sorangan, batal. Kamu dipaksa itu. Urang dipaksa, dicirkan. Kita dahar, tetap mu. Diwawalkan kunyana. Terus, terbatal. Terbatal tak kos gitu, tak terbatal. Itu, tapi lamun kia mah. Ayo siap. Ayo dua ye. Kopi, susu, roti. Udah di dia ayo tembakan, pistol. Makan, kalau enggak makan, gua bunuh lu. Gua tembak lu. Makan! Ayo di jokot punya nama kalian. Pakai sama ikhtiar nyokotnya. Nah, itu mah batal, tak. Lalu nyana nyokot ke dia, tak. Tapi lamun sabodohnya napa masih orang mah. Ya bodohnya napa geus? Didaharkeun ku urang. Urang na balem bae lamun capek bahasa. Berarti maksud atuh. Mun jalang apa bahasa? Ulah jalang apa? Dijalangkeun ku nyana diwawalkeun, diasupkeun, diasupkeun, diasupkeun. Ai ka jero mah pantama neurima atuh hese. Eta mah hese pan mungsar teman deui teureuy mah. Ieu mah teu batal tama mah. Ya batal tama, tapi lamun nyokot batal, calangap ge batal termasuk nah. Urang dipaksa titah jima jeung pamajikan. Atau zina, jima zina, dipaksa ya urang kieu. Batu diomeh heula pasti teng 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 teng. Ja atupan ai teu hayang mah moal man, moal udang teng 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 teng. Ya, tapi lamun urang ngendut teh batal. Ge teu meunang ngendut. Aing ngaji kok kiamat sih. Aik dibejakin salah, tadi bejakin salah. Nisko situ be partai di tuna. Asal gendut be eksaiti kadi batal. Namun hentet be gendut gendutnya nana kewe ge sepodoh ge. Batal kita. Reza ingai ngaji jeung orang lembur kina doang. Kos gitulah. Nomor katiluna soin nu puasa. Nah, kuarin wajib kodoh. Wajib umal kodohi. Somi al-kafaratul ulma wa tazir alaman afsada somahu pi ramadhan yauman kamilan bijima intam min nasimin bihil som ya jelma ngahaja-haja bulan puasa jima jeng pemajikan ana ingat bahwa dirina ker puasa tetanya nak kudu mayar kafaratul ulma tur dikikin di tazirnya nak kawampung kaditu. Kuduh, ai kafaratul uzma tenan, kafaratul uzma ta'id qurqabatin mu'minatin mali abid ngemerdekakeun abid anu mu'min. Ya Allah. Berat anu luar biasa. Lamun urang bulan puasa jima, nah iyalah bahayana puhara jasa kudu mayar kafaratul uzma. Di samping mayar kafaratul uzma, oge kudu ditazir, dihirang atau dipicin dua marhalah. Cerita baheula mah dua marhala hese balik, aye kuari mah dua marhala teh adalah babari ti Lampung ka dieu ge babari jasa. Nu kira-kira nyana isineun kana balik ka mana dipiceun teh ngan aye cek di ditu nu kitu kitu mah kitulah jadi sing hade bulan puasa mah ulah ngadeketan pamajikan heulanan nya lantaran ieu besi aye pohoona mun teu poho pan bahaya. Wajib ma'al qada al-insaq lisam pisitati mawadiyah wajib disertai qada deh. Wajib imsak nyakodo. Dina genep perkara hiji al-awalu fi Ramadan. Puasana di bulan Ramadan. Di lain bulan Ramadan mesanajan. Sanajan nazar. Atawa kifarat. Tetap tekudu. Nomor kaduana wajib kodo jeung nuluykeun, nuluykeun puasa. Ieu adalah bagi jelema tarik niat Lailatul Fardhi. Ti pentingna henteu niat poho. Ti pentingna poho teu niat, beurangna tetep bae wajib ngalaksanakeun imsak statusna lain puasa wajib kodo. Nomor katilu man tasahara ghanan baqa al-lail fa bana ghilab.
Nyana tia sahur, nilai jam, bareng jam dewa, setengah opat, mantep. Ya kini sahur, nilai jam setengah opat, ya beres. Sahur, beres. Deka masjid dia pun berang amatnya. Berang amat, ya. Ye, horenganan, horeng jemna is dead. Paeh, jemna tetap setengah opat, ngebanget baik. Jadi nyana tadi tia sahur, horenganan jam setengah genep. Atau tetap aku. Kudu imsak, status puasa wajib kodong. Nggak deh, kayak sahur dah. Jamna bener-bener kena lah. Ya, bener-bener kena casa lah jamna. Batuna besi, nge kos gitu tah. Jam tilu, orang-orang jam lima. Kudu nerapi. Disangka ku orang puting kene, ternyata geus berang. Kurang minum, kurang sahur. Berarti statusnya kurang puasa wajib imsak. Nge bulan Sawal wajib kodong. Nomor kelima laman bana lahu yaumul salasi syaban lahu min ramadhan. Nyana teu puasa disangka ku nyana eta teh tanggal 30 bulan Syaban. Ternyata horeng geus tanggal 1 Ramadan. Dianggap punya nancang tanggal, ternyata geus tanggal. Wajib manehna imsak tur qobo. Nomor kagenep laman sabaqahu maul balawah min mabadatin wa imsakin. Ngala wudu. Begitu wudu, tarik teuing wuduna ka dieuna tah. Kan ka kemur teh atuh ka kemur cukup bae kocek-kocek teh, kocek-kocek ulah kenceng teuing. Ieu mah kenceng kumolok. Ya ka jero. Ya ka jero, tah mah kos budak leutik ngeum bae kieu. Kunaon jangeum? Lah ingat cenah pararana sore nginum. Eta ulah kos kitu. Jadi urang ka irung pan sunah istin sakta ning terak banyak. Mun urang wudu di bulan-bulan biasa di luar Ramadan, sunah ku urang teh diinsert-insert teh ditarik teh. Ah, kena rapi, kena bersih. Di bulan Ramadan mah teh sunah cukup kitu bae. Di luar bulan Ramadan mah kekemu sunah. Sebreng sunah. Di jero bulan Ramadan mah ulah. Teh. Mun katelanjuran lek ka jero. Batal puasa nak di samping batal puasa nak wajib diteruskan baik kena wajib qada pembatalan puasa batal puasa diri batin ku sebab murtad jelema puasa murtad batal wa'idin jelema puasa haid batal nipasin jelema puasa nipas batal awiladatin keur puasa anakan ngajurung lahir batal keur puasa wajununin edan batal sanajan sakedeng jasa keur puasa igmain ayan batal keur puasa sakarin teu ada di mabok ngaja-aja batal mabok batal ya tayilah singhara de puasana urang urapi disiapkan diri orang supaya puasa orang mantap sesuai izin aturanana sesuai izin memerintahna yakni diperintahna orang ku Gusti Allah Subhanahu wa taala tapi ya al iftar di Ramadan arba'atu anwa'in buka dina bulan Ramadan aya opat macam hiji aya nu wajib bukana teu meunang teu buka kudu buka bae hiji jelema nu haid, jelema nu nipas. Lamun awewe puasa jam 12 berang, berbae kaluar getih, wajib buka. Teu meunang diteruskeun puasa. Wajib buka. Teu meunang we terus puasa teu meunang, wajib buka. Bulan Ramadan ngalahirkeun, wajib buka. Jadi nomor kedua, aya anu meunang doang puasa, anu meunang buka aja, izin meunang doang ka mafil musafir. Jelema berangkat ka Bandung sakadar jaiz. Ka Surabaya jaiz, sangkilang ka Arab ge ka ditu ka Arab ah. Meunang buka ah cenah moal buka eueuh masalah, sakadar wenang hungkul. Kitu kene nu gering tapi kuat ieu teh lamun diteruskeun mah puasa aya kameunangan rusak jelema kurang sehat buka ah puasana teh nanaon adek terus bae lah masalah dikira-kira ku sorangan bae aya nu wala-wala teu wajib nu teu meunang teu jaiz mana jelema nu edan kumaha nu edan bae teh mah nu edan ieu aya nu haram kaman akhara qada ramadan macam kunihat dhaqal waqtan jelema boga qadaan 2 poe
boga kodoanin dua poe di bulan Ramadan nu itu. Eta-eta datang ke Ramadan nu iya, bahaya muncan ka kodoan. Sebab hadis Kanjeng Nabi ayah anu nganyatakeun sanajan doib andai kata Ramadan itu can kakodoan datang ka Ramadan nu ieu ta eta teh kudu dibayarna sapoena teh eta hadara 1000 poe ku gede-gedena dosa ngaengke-engkekeun kodo teh eta bahaya geus 1000 ya Allah ya Rabbi di hadis lain sanajan doib teh kudu dibijakeun ku kula hadisna tingali be dina surah irsyad. Ta eta teh ayah anu nganyatakeun sapoe kuduna mayarna 30 poe. Ku gede-gedena dosa ngaengke-engke puasa. Ngaengke-engke puasa teh gede jasa tah dosana. Aya deui nu urang mah kuari di mazhab urang, mun boga kodoaneun taun kamari, kuari encan kakodoan, ku gede-gedena ganja non dosana tetep bae ari kodona mah hiji dan bayar fidyah. Mun 2 tahun tetap kodok nama siji baik fidyah nabaya nuningkat 2 selanjutnya ngan tetap baik ancaman Kanjeng Nabi ku ngengke nah iyalah anu bakal diproses ngke jaga di yaumul qiyamah ulah ngengke andai kata ya jelema keur puasa kodok waktuna eueuh deui tanggal 28 Saban nyana kodo, tanggal 29 nyana jang kodo, saya isukna, kemudian tanggal hiji Ramadan, dewaku, haram sama buka, dan sebab pun buka, dewaku. Teman, teman. Walfidiyatu, wa'ikam, non gitu, wa'ikam, mulifar arbatun, ayatun, mayazam, pilih kodo, walfidiyayan, wajib kodo, jengkidiyah, dua, hiji, al-iftar, liqaupin, ala gairihi. Buka lantaran ngarempanan batur eta mah nya wajib kodo nya wajib fidyah aya awewe boga anak leutik nyusuan duh ieu teh karunya jasa lamun manehanna ieu puasa bae anak besi korban mangkaning rada kurang sehat anak teh meureunanan palaleun lah ieu mah demi anak deuk nyusuan bae meunang teh pas kitu ngan engkena nya wajib kodo nya wajib fidyah takut gitu atau nurin demi anak ya di dia namun puasa pan karunya besite sehat keluar nah mual puasa awewe rene mual puasa entena naon ngan kena wajib kodo wajib fid iya asani alih permata kiri kodo imba imkani atayati aromadon awasan ya ema yazamu pihil kodo dunal pidya nu hiji mah kodo doang teu kudu pidya sahaye wa wa yasurlo bae mah kamugban aleh jelema anu mugban aleh ayan eta mah nyana mah wajib kodo teu kudu pidya ke di mana cager engke jaga salihwa mah ya zamupil pidya dunal kodo wajib pidya teu kudu kodo saha sehun kabirun aki-aki aki-aki umur 90 tahun geus kuat lempang-lempang acan tapi aya leumpangan mah hayang we lempang tekuat tapi amun anakna anak ka mamana milu aing. Agak kita kok gitu tolol. Mun ba anakna anak lempang nyetar mobil nya hayang milu tapi ai lempang mah geus tekuatan. Puasa geus tekuatan ai darma kembul. Di kitu aki-aki. Jeung nini-nini leuwih parah malah nini-nini mah. Eta teh teu naon nyana teu kuasa sapoe mayar fidyah saliter sapoe mayar fidyah saliter. Nah iya, nu dipermasalahkan dina ayat nu kamariku urang diajite takjil na kumah takjilul fidyah. Nisbah dibayar sekaligus bela 30 poin. Ya, ini kan guys, kabe kapakir miskin. Abe unggal poe, bebas tekudu meredei-meredei. Cek sawareh ulah, cek sawareh emas tena naon. Naon sebab na, sebab can kubuhnya na umurna datang ke 30 poe. Nementak pula dibikin kabe, kebe si rugi urang merena. Kumaha mun 10 poe pae nya na. Pan 20 poe leuwih teu ingeta. Besi kitu doang ieu mah keur carita karapihanana. Ah deuk diheulakeun we. Eueuh masalah. Ah deuk dituntut bae. Sapeta datang ka magrib bikeun. Sapeta datang ka magrib bikeun. Eueuh masalah. Nah kitulah yang para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Mereka hiji. Urang ngadoa ka Gusti Allah mudah-mudahan urang dibere kuat ku Gusti Allah ngalaksanakeun puasa bulan Ramadan.